Yo, Cek. Naon? Kamari uing asa nali euceu sia. Di mana? Ih, kamari teh gegembol euceu teh di parapatan. Ka mana euceu? Oh, sore-sore. Heeh. Aing teh ka tukang jahit, Ong. Tukang jahit. Heeh, aing teh kan ngajahit baju, Heeh. baju. Heeh. Ceng teh geus saminggu teh encan anggeus wae. Heeh. Aing teh ah diteang we, sugan geus anggeus. Aing datang teh kadinya nanyakeun ka tukang jahit teh, "Mang, ceng teh eta naon teh baju urang geus jadi apa encan?" Cek tukang jahit teh. Cek aing ka tukang jahit. Oh, Mang, oh. ceng teh geus jadi encan baju gitu tah. Cek tukang jahit teh cenah, "Encan ceuk, gawe 2 poe deui ka dieu." Cek euceu teh. Cek tukang jahit. Tukang jahit. Heeh, cek tukang jahit teh. Engke we ceup, balik deui 2 poe ka dieu, cenah uingna keur sibuk kitu. Heeh. Tah, terus aing teh, oh, ceng teh geus dua geus saminggu geus lila, ceng teh. Cek tukang jahit teh. Cek aing, cek aing. Oh, heeh. Aing teh pan nembalan aing.